Mana nek? Eta mana? Eka mana eta? Dek mata cai. Cai pangesian keun mah singkino. Mama sana. Ka anak yang nyebut mama. Saur nu weukeun teu eta mahanan. Saur nu mahanan. Ieu cai. Ah ngarang meureun nek lain lain. Lain kitahan ngarang meureun nek eta. Ngarang naon? Heeh. Ah nu ka teteran. Ngarang minta cai meureunna. Ngarang. Ngarang teh meureun teh ngalalakon. Teu ngarang da. Nya. Diwarangan. Ah saha nu miwarangna? Hoyongan eueut. Saha? Ah duka. Ditanya sabener-bener duka. Duka teteran. Saha cing sok? Duka ah repek. Lain duka. Lain duka nek. Tuh. Lain duka nek teh. Lain duka naon? Nah, no, neta duit pake. Duit? Alah, kosa kitunya. Aya ngeun ne tiali duit. Aya ngeun duit tiali ne leuh. Wah, mah dipastikan. Tuh, manisa gepok itu duit tiali. Duit manisa gepokna. Teh foto apa? Acis. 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 Duit dolar eta ne. Dolar. Duit dolar. Rek ditukeurkeun ka mani cengger. Duit luar negeri dolar. Rek ditukar kan ke mana cengger? Dolar. Eh teh ke Bandung. Naon? Di Kandung kosong. Di Kandung sana. Ke Bandung di Kandung. Batawi meureun. Naon? Tuluyna. Ke Bandung Batawi. Terus? Terus kumaha deh? Duka ah teteran. Duka ah teteran. Mana? Naon? Mau wae neng. Mau teh ke cai. Cai kamu ke mana? Hah? Kamu ke mana? Kamu di Bumi. Ada kebon, Nek. Naon, minta naon? Rek meuli. Rek meuli. Yang nu amis. Iya, itu nu kieu, atuh naon nu kieu ye. Ah, naon nu kieu? Iya, duit nu kieu teh sarua. Ah, lain imah. Naon jeung sok baca? Haneh teh bapa. Baca heula, baca heula. Eh, teu baca heula. Baca heula pang macakeun. Luar Amerika. Pang macakeun heula naon? Jeung sok. Ye dolar. Kan teh dolar. Percaya. Nah. Jelas kayak keadaan. Mesir tuh ngamis keadaan. Tasik Malaya. Tuh, ini benernya. Sarul Mubarok. Anjir, nya bener. Sarul Mubarok. Nya bener, Nek. Non? Nya, fotona foto saha teh? Ya dua, Ning. Heeh. Saha ngaranana eta? Eta bantu rakyat. Bantu rakyat. Pembantu rakyat teh imah. Sok. Terus. Eta teh ne? Hah? Calon ti. Ieu teh calon. Heeh, calon dewan ti ieu partai PAN nomor calon. Urut. Nomor urut 2. Ngaranna teh Sahrul Mubarok. Ti dapil hiji. Tasikmalaya cenah. Nya, dapil hiji eta ne. Sahrul Mubarok. Tah. Mubarok. Doakeun. Doakeun ku Nek sing lancar, sing sukses. Sing pinter. Sing jadi, sing diangkat. Sing bener. Gitu. Ame bisa ngawasi ka Hanap, Nek. Ame pembangunan merata bisa mun aya anggaran naon teh? Tasikmalaya. Bisa diawasi ku manehanna. Tasikmalaya. Heeh. Sarul Mubarok. Heeh, bener, Sarul Mubarok. Sabar. Calon dewan ti partai PAN dapil hiji nomor urut 2. Itu kitunya. Heeh, ka warga Cigalontang, Nek. Ka mana ieu? Ka warga Cigalontang dapil hiji nya Sariwangi, Mangun Reja, Singapura. Heeh. Sarul. Bantosan engke dina hari-hana pilih Sarul Mubarok. Nomor urut 2, Nek. Doakeun ku Nek. Oh, eta Sahrul Mubarok. Doakeun ieu bawa mane? Ka kos. Keur saha ieu? Keur naon eta pasangkeuneun? Naon? Pasangkeuneun. Pasangkeuneun. Geus, Kang Gidin. Men. Dadang da mawang. Urang mah urang keluarga. Eueum. Di Bandung pan tulang aduakeun. Kaduakeun ka calon urang. Acan. Heeh.
ya doakeun. Atosnya calon mah. Ah, atos aya. Tos aya. Mana? Mana calonna? Sopoh. Med. Di ditu ieu mah. Di mana? Di ditu. Di mana ini sebenarnya ini? Eta. Ieu mah pamang oha opat, opat mah oha. Kan tubuh ka. Naon eh? Naon? Naon atuh? Eta naon? Ieu anu di Jepang. Ieu teh tahu anu di Jepang, di Jepang teh. Tahu tuh. Mau ngeblas bawahnya. Kan empu ta. Ieu eta kita. Sangane empu. Daerah dia si Upar, si Iding, si Rohayat, si Nana. Si Iding, si Rohayat. Si Rohayat mah geus. Tah. Warahmat, wah warahmat, wakin, lah ngitung duit, eta kok sakitu nih? Yeah. Tuh tinggali, dihitung duit tuh tinggali nih, tuh, tuh, pan, selalu terdepan, pan, itu nih lagunya teh, cikuhu teh lagunya teh gitu. Dengan Bapak Julkipli Hasan cina kitu nek apa Hasan non Hasan tetangga nek di Jahiang dengan man baheula ning sok macul ka dieu Hasan teu teu cina teu apa geu apa ditu abdi kabeh imah di mata reka mana ieu nak nek geus di dieu aya nama rek aitu ka lembur di mana lembur teh di dieu lembur nek teh di mana di dia lembur nih imah di mana imah aduh kak nggak sengalah cai chan no? Neng sengalah cai chan tuh nggak cai nggak suka cai chan ya iya mana koret cina nama koret nih teh cahat wah pan kesaatan balongna kemarau panjang nih tuh di mana lauk nama wah nama wah laukan tuh, itu lauk nama dipindahkan ke balong jauh tah nggak apa pan eueuh yang dipindahkeun laukna ke mana ka balong jauh balong ciliang naon jauh teuing pan kemarau panjang teh atuh rene tuh nah jiga tuh susul anterkeun cai nu ne oh ari bieu pan minta cai saha teh da aya bapa aya bapa cenah pan bieu teh minta cai ningan da ngalawan laki ka mana yeah. Nganterkeun cai jeung amis. Itu rek olah bareng. Heeh, cik bantuan. Geus mawa daging. Lauk kajopah. Ah, daun kadu sama lain lauk. Lauk naon nilem? Tuh itu gede. Daun kadu sama. Naon? Daun kadu. Naon bu kadu? Daun kadu. Tah. Ejik turun ngala tuh. Lauk bedon. Ejik turun ngala. Lauk bedon. Gawat. Ela naon? Ari ieu termos sak dikumahakeun di imah. Mana? Tadi imah. Kakadakeun atuh. Ari ieu teh pan menta cai bieu teh. Heeh, pan nyokotka rek dibawa. Pan keur naheur kene. Bapa bisa jadi gegelenang. Aduh, bapa bisa gegelenang. Buru atuh. Bapa nu sok digelenang ku ne. Heeh, nitahna. Bapa nu sok diamek ku ne. Heji guru. Buru naon? Caina rek dibawa. Sok celukan si anehna. Naon? Anak-anak celukan kesaha aku nek celukan nam cokot atau rek dibawa celukan heula aku nek anak gitu di mana sugan tadi di mana nuna anak ah tepangi tepangi piraku numiken cokot heula rek dibawa anu miken termos depan nek atuh nek ah di guru piraku poho deui nek mah non karek kisah barang menit di cokot heula he ku nek celukan heula sok di mana saha nah nah anah nah non anah ah anah di mana di ba tepat di imah nah di mana imah na teh sok atuh cokot heula geus sok une celukan heula jeung bawa atuh mana ke bae dianterkeun ke buru-buru ulah lila bae engke dianterkeun ulah lila engke dianterkeun bae bawa tuh jeung ieu caina naon eta ah naon eta nu sahar batur lain one lain
Cokot cing ari asak. Ah nu atah weh. Sajung atuh. Euy nu atah weh. Jung-jung atuh pang cokot. Eh meni bawel capetang neh mah. Heeh aki hayang. Neng treweleng neh mah. Neng cai. Meni ganeng. Jung guru. Meni ganeng neh mah. Me. Tung ditiskeun samping.